Thank you.
Yeah.
bahan kanggo. Nanging manteng kekehoyong tekengeh di pondah deuih. Nanging manteng kekehoyong tekengeh di pondah deuih. La nanging manteng kekehoyong tekengeh di pondah deui Pak Haji Didi tekengeng makan geningan di pondah deui. Karena papa stem tu mari mah
ada elektro anu bake. Sesoroting gantinang pamutusing cinarita saking pundi pun dados tandaning carita ia kukung gebang siwa lantung ga Kadenayu ayu, wah anak tuku pauti. Duh, saya kula. Pada tetes tumaretes kang tinaretes anana. Astaga ngga wiratanu. Lan patra wancana
Purwa Mendra Mendra Winulan Sastra Tinuara Alon Panjangi Ngawuwu Sinenggi Kanda Purwa Lantara. Basa Purwa Kulan Purwa Harto Sipun Wiwitan Dupi Tara Tara itu carita. Iya. Boten wonten malih kejabi di salebeting pertapan Parewana di Saptarengga. Iya. Pertapan Parewana anu lingkung ku gunung di papai sejo lembok nadang daunan rajegna tatangkalan marga satwa rupa-rupa manuk gede manuk letik pasuliwer. Beres. Watak wantos anu jadi kesepuhan dia pertapaan. Oh, saha. Dudutelo angin sawiji-wijine. Saha tuh. Pegawan abiasa. Duh. Tilas raja kerajaan Astina dina gelar Kresna Dipayana. Sampun dipun parek ingkang kutu panengahing Pandawa Arjuna. Dekantun Semar Baranaya. Ananging sadaringipun ngandika pene-pene guru bakal guru dadi. Ada hiburan sini suara. Enggak.
Ayah Pak Ustaz. Pak Haji di Sinang Sari malah nyangkeun. Mojang lenjang kewas pantes kengeng midang ngiring tandang tatamu datang tatamu tamu santang kepat Oh,
Satur gentrah ingkang mangun sinarita inggih gelis kang kapiwarti enggal anu kacarios kawen tening pertapan saterenga nyedi parewana pegawana biasa remagan kliyan ingkang putu panengahing Pandawa Arjuna tekantun Semar Badrana panengahing Pandawa Arjuna miwah Semar Badranaya tewantun batuk-batuk acan sate acana begawan abiasa ngandika watek wantos begawan abiasa tilas raja kerajaan Astina eyang na Pandawa sareng Kurawa dina gelar Kresna Dipayana anu parantos tutas dening katimulan kagagahan lan kamandragunaan oge teu kantun tutas dening didikan rohani lan jasmani lami-lami ngandika kodaling nisan mekaten pengandikane pun begawan abiasa nyaur ingkang putu panengahing Pandawa Arjuna hidup buah ati kembang soca mustika eyang dipaunangan Arjuna anu payus dipiagul kalayan dipikareueus ku eyang
coba minta diukna ka hareup eyang sangat sono nu taya papadana cu. Kaula nun kaula eyang tipayun wayah dalem Arjuna nampi kana pembagi salira kalayan ngahaturkeun semah pangabaktos kahunyuk panjenengan salira eyang. Uja stuti hideup dak terima dening tangan loro kiwa tengen disimpen dipulung ati pun dehing mastaka ju. Timalan eyang kalih nati eta naon cu. Tina naon rupiha kelapatan muga ageng sewe cukup lumur jemar hapun tena anu katerda eyang. Tina soa kasalahan leres dudu cu. Ari kangaranan salah mah tong boro hidup budak ngora tuh anu masih keneh jag-jag waringkas leres anu masih keneh belek kesenteng bisa disebut buta tulang buta daging tuh. Nalah eyang oge anu gesak ieu kolotna buuk hideung jadi bodas kulit cangker jadi kenyot kenyot huntu beres tinggal lemongna cinekna eyang teges kolot malah barudak mah nyebutna oge aki-aki masih keneh kakeunaanku salah. Oh, laras kula. Sabab naon? Ari salah jeung bener eta geus ngajadi busana pikeun manusa anu gumelar di alam pawenangan ieu nya cu. Eta kula. Timalan kaula nu ngan meureun ka hade. Alah, naon tah kula? Di dieu manusa ulah malulu cicing dina kasalahan. Tah eta. Anu antukna bakal digubrag kana jurang kamalaratan hirup ya. Leres komo deui basa umum geus netelakeun naon tah kulan eueuh deui jimat anu pangampuh-ampuhna di alam pawenangan ieu iwal ti saling hampura antara urang jeung urang. Leres leres komo deui hidep katalian ku incu. Oh. Olot naon ngaranna lamun teu bisa ngahampura kasalahan anu jadi anak-anakna boh incu-incuna. Alah. Ya. Leres. Leres kaula nu. Atuh sabalikna ti eyang. Hampura tina dosa gede tur dosa leutik. Dina dosa anu dihaja tur dosa anu teu dihaja eta kula dina mangsa eyang masrakeun ka nyaah khususna ka anjeun Arjuna umumna ka Pandawa pasti loba ti gejebur saurna ti soledad letahna langkung saur bahe carekna geura hampura ku hideup. Sabab tadi geges disebutkeun ama teko eyang teges kolot. Bisi tereh-tereh rungkat caringin di buruan. Anung-anung harti raga ditinggalkeun ku nyawa maot pingaraneunana. Laras. Geura hampura ku hideup. Bisi jadi bangbaluh, bisi jadi rereged, bisi jadi hahalang di mana eyang balik ka yaumil akhir cu. Olah. Laras kula sami-sami yang dihampura sami-sami nuhun cu. Molongpong jalan ka gedong teh mohon laras kula ari tobat ka pangeran mah urang tinggal sujud. Laras tobat ka pangeran tinggal istighfar tapi lamun tobatna urang menta ngahampura ka jelema kudu diomongkeun heula dosana dicaritakeun heula kula disebut teh islah tuh timalan
atau salah jeng nayang ayah pikir saya naon purwa salira kersa nimalan bujeng hingga kapunut marga ning tanaga nalah emutan dugi kapatina gemangan yang ngakene yang olo nge nyase weda sore kene nyase kulan lilek we lilek ke ari eta di tukang saha nyempot alah saha sakulan Ira kulali eyang saha apan yete ulu cupu panawa kakang Semar Badranaya ai bu gusti kurma kakang Semar teh hidung tamah jicing di juru rada poek katamah kaula geus lamur titinggalian atuh ngageblege jiga kalangkang. Alah. Tapayun calikna olot. Tapayun sepuh. Tapayun kakang Semar. Aduh ayana. Amoeng ayana. Unyuk sumang aji simap dipun Semar nampi karena pembagi salira nu kalayan ngahaturkan Semah pangabaktos ka unyuk juragan sepuh ditampi Badranaya kali nanti etapok pilih kirang tata kirang titi duduga peryoga calogok sareng sajabina malum ciri sabumi cara sade saja wadah tutung biritna sacarana bilih aya cara anu teh sapuk sareng mamanahan salira muga salira kersa ngamaklum ayana saling malu Badranaya lain ku jag-jag wae salira mah. Hei nyakit panginten jisim abdi mah seueur uncat incit ka itu sareng ka dieu sieun olahraga kamamana teh jisim abdi mah kitu we leumpang sacara teu langsung panginten jisim abdi teh olahraga sieun nuhun Badranaya laras atau ayah pikir saha naon ieu teh agan halo purwa salira kersa nimalan ieu juragan pangawulaan nyampur ka tumariti saurna teh palay dijajap ku uwa mangga gerawak cabalaka ulah ayah anu dinding-ding kelir genang siloka gera pedar sacara basna nyayogikeun tanaga sareng emutan di simabdi doh sae wa bagja Badranaya ari kahijina makula teh sono Arjuna sono kula ulawas kurang terapet tepung lawung paaprok jonghok ngariung seperti kieu laras atur nuhun eyang punten e kaula teh tamelar kan janten sepuhi teu nanaon teu nanaon da kaula ge ngarti tuh da ngajabat jadi adipati din Madukara teh lain gawe enteng-enteng sanes pasti loba kasibukanana laras angot ayeuna parantos ieu sieun naon Semar kadisiplinan teh langkung ditingkatkeun di Madukara diutamakeun kanggo kapentingan balarea kitu sieun nuhun Semar atuh satuluyna ieu waktu payus tur pantes lamun dipake merdih kana asihna Gusti munajat kana kersana nu kawasa ieu waktu payus lamun dipake syukur ku urang nya. Ulah sae kulan. Timalan laras. Naon cenah sababna manusia di dunya
dikekeh petekehkeun atawa diwajibkeun syukur ka kersana. Cing naon ta kulang? Nyangakeun Semar. Mangga nyangakeun agan. Ngalalangkunganan jiga nama. Pangna manusia di dunia diwajibkeun syukur ka kersana teh atubongan manusia-manusia kene. Anu mika butuh kana kaagungan pangeran cindekna di dieu manusia mika butuh kana nikmat pangeran. Eta ulang boh nikmat gede boh nikmat leutiknya. Duh timalan komodo iya syukuran teh sabagean tina ibadah tidinya. Anu aya patula jeung patalina jeung pancen urang hirup di dunya nyaeta moal pati pangeran nyiptakeun jin jeung manusia lian ti keur ibadah. Olah. Leres. Ya. Ibadah fungsina hirup di dunya. Oh, leres. Naon ari ibadah? Cobi ta yang ngakeun Semar mangga sepuh mangga ari ibadah teh nya eta migawe hiji pagawean anu eta pagawean teh luyu jeung skenario anu geus ditangtukeun cindekna eta pagawean teh luyu jeung aturan pangeran. Duh. Eta anu ngahasilkeun salametna dunya rawuh akhirat eta ibadah ngaranna nya. Ibadah ta timbalan leres. Lajeng ngan meureun di dieu samemeh rek ibadah urang kudu apal heula kana elmu-elmuna ibadah. Oloh. Kedah uninga kana elmuna kudu apal heula. Oh, leres.